Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu eta hiji pasal. Tasdidatut tasahudi ari pirang-pirang tasdidna tasahud. Ihda wa isruna eta aya 20 hiji. Homsun ari anu lima eta fi akmalihi dina pangsampurnana itu tasahud. Wasitata asaro jeung 16 fi aqalihi dina pangsaeutikna itu tasahud. At-tahiyyatu ari tasdidna lapad at-tahiyyatu ala ta'i eta luhureun huruf ta wal ya'i jeung luhureun huruf ya. Al mubarakatus sholawatu ari tasdidna lapad al mubarakatus sholawatu ala sodi eta luhureun sod. At-thayyibatu ari tasdidna lapad at-thayyibatu ala to'i eta luhureun to wal ya'i jeung ya. Lillahi ari tasdidna lapad lillahi ala lamil jalalati eta luhureun lamna lapad Allah. Assalamu ari tasdidna lapad assalamu eta ala sini luhureun sin. Alaika ayyuhan nabiyyu ari tasdidna lapad alaika ayyuhan nabiyyu alal ya'i eta luhureun ya wan nuni jeung nun. Wal ya'i jeung luhureun ya. Wa rahmatullahi jeung ari tasdidna lapad wa rahmatullahi eta ala lamil jalalati luhureun lamna lapad Allah. Wa barakatuhu jeung ari tasdidna lapad wa barakatuh. Assalamu ari tasdidna lapad assalamu ala sini eta luhureun sin. Alaina wa ala ibadillahi jeung ari tasdidna lapad alaina wa ala ibadillahi eta ala lamil jalalati luhureun lamna lapad Allah. As-solihina ari tasdidna lapad as-solihina ala sodi eta luhureun sod. Asyhadu alla ilaha ari tasdidna lapad asyhadu alla ilaha eta ala lamil alifi luhureun lam alif. Illallahu ari tasdidna lapad illallahu ala lamil alifi eta luhureun lam alif walamil jalalati jeung lamna lapad Allah. Wa ashadu anna jeung ari tasdidna lapad ashadu anna ala nuni eta luhureun nun. Muhammada Rasulullah ari tasdidna lapad Muhammada Muhammadar Rasulullah ala mimi Muhammad eta luhureun mimna lapad Muhammad. Wa ala ro'i jeung luhureun ro wa ala lamil jalalati jeung luhureun lamna lapad Allah. Paslun ari ieu tah hiji pasal tasdidatu aqalli sholati ari pirang-pirang tasdidna pangsaeutikna maca sholawat ala nabi ka Kanjeng Nabi eta arbaun aya opat. Allahumma ari tasdidna lapad Allahumma ala lami eta luhureun lam wal mimi jeung luhureun mim. Sholli ari tasdidna lapad sholli ala lami eta luhureun lam ala Muhammadin ari tasdidna lapad ala Muhammadin eta alal mimi luhureun mim. Paslon ari eta hiji pasal aqallu salami ari pangsaeutikna maca salam eta assalamualaikum lapad assalamualaikum. Tasdidu salami ari tasdidna salam eta ala sini luhureun sin. Wallahu a'lam bimuradi.